Geus mangpuluh-puluh tahun hayang keluar sugan we aya anu muka botol ieu dijadikeun junungan. Duh, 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 duh. Bebas euy. Bebas euy. Jang nuhun geus bebas. Bebas yeuh aing di mana? Yeuh mana we lah. Salah. Salah. Oh, salah anjing. Salah deui. Ieu mah kudu maca bener ieu mah kudu bener ieu mah ieu. Maca heula ieu. Cing cilang cing cing. Cing cilang cing cing. Aduh. Ku aing mah. Hararese. Boga budak lalaki kieu. Ah, budak hijina awewe. Ah, ngan kitu we pagaweana teh. Ah, boga budak awewe harese. Gawe henteu. Ah. Neng. Nya bah, aya naon? Ka mana budak? Neng. Yakin Neng kadinya bah. Aya naon nya abah teh nya? Abah teh ngaganggu wae nya. Nya bah, aya naon gorowokan wae Neng keur nyangu. Kopi. Yang kopi lah abah coba panas kieu mah berarti juga teh ngeunah kopi nya. Hideung nya. Nya. Ulah loba tinggula na. Maklum sekolot mah nya. Oh no. Eh, becak linong, becak linong. Aku aing itu heran itu atuh orang mana tuh coy? Ah, orang mana teh? Orang kerennya. Ayo sok mangga sok. Coba aing kacamata keren tuh. Coy, coy, itu asa bau coy, coba siap coba sikat gigi can maneh. Oh, oh, eta Aduh, coba teh suguh sia nu bau can sikat gigi. Coba sia na ah ah ah. Ah. Ieu mah leuwih mau dicubluk siapa? Buang sekedar nasi siapa? Hirup nangis sekedar kieu bauna. Oh, mana na? Ada bangke. Oh, pantesan aduh, aduh ampun aing mah. Seungitnya. Oh, seungit sia. Seungit eta aing mah. Seungit paham aing atuh. Coy, asa-asa wow awe tadi teh coy beritak belinong teh. Saha Anakna asa-asa si Abah Utai kitu wah. Abah Utai? Ya. Ah, eta nian anu singit-singit nian eta bos. Anu mana sih? Ieu. Siapa eta? Bau tai mun eta mah. Bau utai. Ah, Oh, meureun. eta bau utai. Bau tai. Heeh. Bau tai teh saha? Jawara kampung naon nih bos lah eta jawara panggalakna lah kunaon. Teh sieun aing mah. Jawara di mana ge teu aing tah boga ilmu naon manehna ku aing bere ilmu. Ha. Ha. Ha, ilmu naon tah aing tah. Eta ilmu naon bos? Oh, goyang jompet. Nyaho teh si eta goyang jompet Oh kita. gitu bos. Heeh. Eta mah kieu eta. Apa kitu keceplok? Oh, Lain gitu. Lain di kieu. Ah, eta mah jang ngodok hayam. Hayam nondogan. Eta. Oh. Pinter sih anjing. Pinter atuh. Mainan bola tadi tuh yuk. Ayo bos. Ya. Iraha tuh yuk. Ya, iraha we ayeuna, sempet iraha. Kumaha di dinya we sok ayo. Ayo lah. Berangkatkeun. Berangkat. Ayo lah. Kan mumpung bodina ge. Beli-cak belinong. Eta bos. Yes, Mbak. Ih, itu Ayo bos. kemon, laksanakan. Ah, ini kopi teh. Kulila yang kopi oge. Atuh panah cai heula, teu langsung dipinjem ke abah. Talaunan bae sagolak kitu cai teh bah. Ih, sieun tiis ieu mah. Si Ampu kenal di imah. Bener ieu mah hayang siap teh bener euy. Aduh. Abah. Bener. Heeh, si Abu. Aja kok naon? Aja kopi. Naon di mah? Nyangu aya kieu nyangu. Kan tadi neng teh nyangu, Abu pengen kopi gitu. Oh. Terus kumaha tuh si Abu eta? Hah? Cukup kumaha nya keur nyangu. Nyangu ya, heuh bener lah. Kopi na ke laut, kalau tadi ngaburu. Tadi berang okoh mere ka Abah. Nah, kudu mere sakieu. Teuing atuh bah tadi mah pinu. Ah. Sih bener ya. Da piraku ari kuning mah da neng mah tara ngopi atuh da si Abah mah sok kitu. Cuma Meka. Nah, eueun eta manusia coba ayo urang di tukang. Nah, teh. Bahe mah dan mah bocor teu eta na bah. Ah, gua sih bocor. Ayeuna mah. Cing cidang cincang. Jin meureun ieu mah. Cidang cincang. Bah, ieu Teh mah heuh da wae kudu mah eta ieu jeung sagala eta we. Ieu cek keneh. Abah poho meureun tadi. Ah. Karak ningali lagi pat lagi jeung neng meureun. Awang. Bentar heula Oh, minum kopi atuh. Ah, baru deh, megah minum lagi jeung kitu mah. Kudu balik gawe teuing. Kan balik tas sudah ge. Ah, ampun aing balik gara-gara ya. Lieur. Aya ucing beri karungan, sorong ke kiri, sorong ke kanan. Ini tangcaeng. Cicirarang sesororotan. Aya ucing beri karungan, sorong ke kiri, sorong ke kanan. Hermanini. Hoe hoe hoe. Aduh iya jalan ke mana ya? Lucu manusia. Ada bingung ya, aduh. Lucu manusia. Ah, pokok nih hoe. Ah. Hei, jalan jalan mana? Jalan ditu teu nyaho. Jalan dieu tomo. Nah, mana yo we jalan ye? Apa? Eh. Aduh. Aduh. Oi oi oi. Aduh. Oi jalan ditu teu nyaho. Jalan dieu teu nyaho. Muter cieu teu nyaho. Rame, aya mah rame. Pangling. Dirinya mawa naon ka dieu? Mawa itu. Ah, ayo barang, ayo mah bareng. Ka mana? Ka rompok. Ayo. Tuh, tungguan atuh. Heeh. Jalan. B S O B S O. Ieu channel aya di B S O. Aduh B S O. Aduh B S O. Duh, ya hirup mistik ya kieu teuing Allah. Kemana inggal lampah ieu euy? Sugane aya pi duiteun. Aya pi naone ka hari pemberani aduh. Gusti B S O. Kemana ieu gula lampah di ka euy? Hah, ripuh ye. La lampah lah, la lampah. Kumaha pot la lampah? Heeh, la lampah acuyan. Heeh, hayu pot lah. Maki-maki mah. Naon sia? Eh sia aing. Ya saha? Aing jin. Di mana aya jin kitu keteng. Siapa si ruhak? Aya. Emang kudu seuri? Emang aing keteng? Heuh, keteng sia mah. Aing pangkasepna di ditu mah. Sia jin. Jin aing. Jin aing jin kitu aing mah. Ek naon ka alam manusia? Kasar. Kasar. Ek neangan saha? Neangan jelema bener. Neangan jelema bener kumaha? Kos maneh i a i u. Kos maneh u a i u. Emang aing bener? Pona maneh bener ihi. Katempona maneh bener ihi. Nah, ieu jin. Aing mah jelema kieu aing mah teu bener baheula ge. Mantak maneh bisa nempo aing ge maneh berarti jelema bener. Aing bisa nempo sia. Jadi kumaha tah ayeuna tah? Didinya hayang naon? Lantaran maneh bisa nempo sing kuring. Heuh? Aing arek nebi ke maneh. Ah, keheulaanan. Make keheulaanan. Nebi kumaha? Ah, pokona mah lamun maneh butuh. Keprok eta 3 kali aing arek asup ka dinya. Asup kana naon ieu teh? Aing geus asup di jero luhur maneh tah siker. Jadi kayak kumaha aing? Sia di mana, Jin? Aya di jero iket hulu sirah maneh. Asup kana iket. Ah, asa piraku aing mah iket abus kana kipatu teh. Anjing. Aya naon deui juragan? Kerja asup. Bener nih aing. Sia teu percaya ke aingnya. Iket berarti heueuh abus tadi sia. Bener aing cicing di dinya mun aing maneh butuh ke aing keprokeun 3 kali. Aing maneh percaya ayeuna? Aing arek asup deui ayeuna mah arek istirahat. Sia, alah sia deka. Ampih alah sia. Alah sia deka ampih. Kumaha ieu? Alah ajaib sia. Alah ieu. Oke dia. Alah. Asa berat. Sia jero. Aing di jero. Heuh, tong keluar kan, tong keluar. Aing istirahat heula aing. Heuh, heula. Euy. Naon ieu ngimpi lain ieu euy.